Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Sebuah proses siklus manusia itu mengalami pasang surut. Terkadang tahun itu orang di atas, tapi tahun ini dia di bawah. Terkadang orang yang tadi di bawah sekarang jadi di atas. Inilah yang disebut dengan garputala. Garputala itu manusia tidak berada pada satu posisi, ya, pada satu posisi. Saya membaca ada 4 pakar kesehatan tapi meninggal, padahal dia itu ahli kesehatan. Da urusan maut mah teu kudu di dokter, Bu. Lamun geus waktuna maut, dokter ge maut. Ya. Kalau waktunya dia mati juga mati. Apakah dokter tidak tahu bagaimana makanan yang sehat? Apakah dokter tidak tahu minuman yang sehat? Tapi dari umur mah teu dipangaruhan ku naon anu dituang. Umur manusia tidak dipengaruhi apa yang dia makan dan minum, tetapi umur manusia akan berkaitan dengan rezeki manusia. Dalam hadis dikatakan, la yata'ala yamutun nafsun hatta balagoha rizquha. Lamun jalmi rezekina tos disetop ku Allah, maka eta jalma bakal dicanak rohna. Teh sakitu heula dasarna, Pak. Jadi selama kita hidup itu ada rezekinya. Sebelum ataupun selama dia hidup ada rezekinya. Jadi lamun jalmi erek direrenkeun ku Allah rezekina dicanak rohna, Pak. Nya ge gular-goler ari hirup keneh maya rezekina eta teh. Tong dianggap enteng. Aki-aki wae nini Bu, sakitu moyan wungkul eta teh aya rezekina. Wah gawe cenah moyan, gawena teh moyan eta teh. Ari bapak ibu naon kitu ari nu digawenya. Nah, jadi pahami dulu ya, pahami dulu. Kenapa saya katakan ibu bapak salami bu orang ayah keneh hirup di alam dunia rezekina aya eta hungkul. Yang diatur atau yang disuruh oleh Allah bukan mencari rezeki, membuka pintu-pintu rezeki itu. Entong ngan rezeki datos aya rezekina mah ngan urang kudu busa mukaan pantona. Siti Hajar Pak angkat ka Sofa Marwa milarian lain milarian cai, milarian lawang cai. Dan mungkin di Gunung Batu aya cai, Pak. Tapi kalau ada sumber air itu akan keluar air itu, Bu. Walaupun kita di daerah seperti ini sumber caina seueur, Pak. Ngan kamu malah menuju hujannya. Hah, ngagulidag cai teh. Nya di saat kira urang kakalayengan ngan cai, dibere leuwih ku Allah teh ngadon disingkahkeun di cai. Nah ini artinya apa? Ini ada yang apa? Yang harus dibetulkan dalam pola kita atau berpaham terhadap rezeki. Ya, saya memahami begitu. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu tenang aja. Konsep hidup manusia itu sudah diatur siklusnya. Tak Bu, tinggalnya. Nah ini kita belajar begini. Ini milik saya, tapi belum jadi rezeki. Ya, karena milik jeung rezeki beda. Tuh, bade dileueut aya budak. Kejelong teh langsung nyablok, Pak. Pada rek diunum ya teh. Kenapa? Oh ini milik saya tapi belum jadi rezeki. Nah pahami dulu itu. Maka dalam Al-Quran ada kalimat inna a'toina kal kausar. Aku sudah beri nikmat yang besar kepada kalian. Yang disebut nikmat besar bukan jumlah harta. Tengah jamin masjid Pak mau beres-beres nyage jelema balaleunghar. Sok Bu. Kudu badak-badak teuing masjid mah. Lamun ayeuna Bu kalau orangnya tidak ada keimanan mah beres mah Pak. Tapi lamun masjid badak ge Bu tapi jamina ngarti kana ilmuna beres masjid sakumaha wae ge. Tong salempang. Ieu mah sakieu mah leutik. Sok ge moal alami ge da uih pangosan ti dieu beres isuk ge. Ngara. Hah, ngalalamun heula. Ari ngalamun mah tong leutik teh sing badak sakalian. Sok kira ibu ngalamun ke 250.000 pan eueuh. Mending 2 miliar sakalian da eueuh duanana ge. Kan ngaranna ge ngalamun. Ari ibu kumari ngalamun aduh cenah lamun abdi ka 220.000 sigana 50.000 sigana 50.000 mah sareng 5 ngalamun jam 5 geus beak.
Coba 2 miliar bu jam 8 penting aya kenehnya nyesa. Aduh 300 juta deh guni kan. Naon keur ngalamun. Nah eta ngalamun. Nah, yang dilarang oleh Nabi bukan melamunnya, wala tuksirul lao, yang tidak boleh selalu sering melamun. Ngalamun kali-kali menang. Sok Pak bisa rek ngalamun. Duh sih kananya lamun sahari ini teu telat ku abdi. Tapi ngalamun ada moal kejadian. Ya. Jadi proses awal manusianya di sana. Kenapa? Karena nanti kunci manusia itu berkembang hidup karena dia memiliki pola mencari sumber, bukan mencari rezeki. Tos dijamin ku Allah. Mulai budak kamari sarakola, budak murek sakolana ibu nu parabut korsina teu kaharti. Asal lieur hidup teh cingri teh. Mah budak rek sakola urang parabut kursi geura. Aya nu katincak sampean. Aya anu tiungna buka kabetot geura eta ibu-ibu. Aya nu dipena-pindah ka ditu. Oh mama kenalan ibu barudaknya araranteng di luar geura. Itu nu rek sakola teh saha tuh. Begitu arasuk teh baru kali sakola. Ade mama udah pilihin kursi ya buat kamu tuh di kursi yang pertama. Budak teh enggak mau, aku mau kursi yang ke-12. Cek indung geus sanas milih siapa rebut. Nya atuh ibu nah meuni riweuh-riweuh teuing. Bu tinggal Pak, budak rek kursi diharap dek di tukang ari belet mah anger we. Budak kursi diharap anger belet geura. Kenapa? Karena tidak dipengaruhi. Malahan bapak-bapak ibu-ibu, kalau anak sudah pintar dibere kursi ge tara didiukan. Sok murang kali nu hiper, di pasihan kursi ditajong. Wah, eta mah budak teh teu daek cicing eta mah. Itu kursinya ada duduk enggak bisa. Ari urang indungna jeung geura milih kursi. Parebut kursi teh eta hirup anu rada lieur teh. Teh engke tahun hareup entong era cing teh. Nya era atuh mah nya sok ngaji parebut keneh kursi. Ari pangajian geura tara parebut tempat diuk. Di mana we gini diuk teh nya. Kuduna mah ngaji parebut tempat diuk teh. Nah itu Pak kuncinya. Ini Bu, apa yang ataupun rezeki dipengaruhi oleh apa? Pembukanya apa? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Ini ada dua persoalannya. Kalau orang bertakwa pada Allah, itu akan dibuka jalan hidup dan akan dipecahkan rezeki yang tidak disangka-sangka. Ini nikmat Pak, ayat ini nikmat sekali betul. Loba kejadian araraneh teu kaharti ku akal, urang. Tepira umurang kali kieu oh aya rezekina sok ku ibu peratoskeun. Ibu gaji bapak sabaraha pangitungkeun jeung hirup sapopoe sabaraha sabulan. Gaji 5 juta, sasasih bu seep 8 juta, nu 3 juta di mana? Moal kaharti. Tong dipikiran da eueuh. Nya kana dipikiran keur eueuh dinya. Udah berjalan aja lah gitu kan. Yang penting kita harus membuat sebuah pola. Kenapa? Ini yang harus dibangun oleh Bapak wa may yattaqillah. Kenapa? Saya sudah membuat sebuah bahan bahwa ternyata yang disebut takwa kepada Allah itu ada 5 variabel, ada 5 cara. Takwa itu tidak hanya kita sholat, Pak. Tidak hanya kita saum. Ada konsep-konsep hidup yang keseharian kita. Punten Pak, jalma kafir wae tinggal Pak. Ku Allah di rezeki ade, ku Allah tinggal dibukakeun milikna loba. Tapi cantang tuh jadi rezeki. Saya ada jamaah mobilnya 13. Mobilnya luar biasa. Dikersakeun ku Allah boga panyakit. Tiap diuk dina jog nyeri ararat teu. Kigetret teh kieu. Jadi lamun rek naik mobil teh naon? KKI Pak kudu ngangge jojodog. Cing sim kuring kos doger monyetnya. Tah tinggal tah eta Bu anu disebut milik can jadi rezeki Pak. Ibu-ibu aya anu ngapoe gonta-ganti mobil karena iya eta numpak Ayla, Agia, Avanza, Xenia. Ibu nih resepnya seueur mobil. Alhamdulillah Ustaz abdi ngagreb. Tuh ngagreb mau ngapoe ganti mobil, Pak. Ini artinya apa? Dia jadi rezeki walaupun tidak memiliki. Kenapa? Karena rezeki tidak harus memiliki. Tidak harus memiliki. Rezeki itu terkadang di luar nalar manusia. Makanya Allah mengatakan dalam Quran, pahami dulu kenikmatan Allah yang besar, nanti akan dipahami bagaimana membuka pintu rezeki. Inna a'tayna kal kausar. Ada 4 hal yang membuat kenikmatan paling besar di alam dunia. Apa? Pertama adalah apa? Zaujatuhu sholihatan. Itu kunci Pak. Apabila memiliki pasangan yang soleh, itu tiis karena otak. Wah, hadir terarudet. Ya. Bojo soleh, caroge soleh, terudet Pak. Aduh, ningarareuna salat ge nya. Tuang jeung asin ge
nikmat gitu dah soleh ya. Coba teu soleh mah Bu jeung sate kita teu asup napal weh dina huntu teu asup-asup eta sate naon heuh darudat pikiran atuh Pak ya. Sampai Nabi dikatakan, ya Rasulullah bagaimana ciri istri soleh, kata Rasulullah ataupun kata para sahabat kemudian Rasul menjawab, idana dorota sarota, apabila dia memiliki atau apabila engkau memandangnya akan terjadi bahwa ataupun pikiran dan hati kita menjadi tenang. Eta disebut istri soleh. Idana dorota sarotha, makanya Siti ataupun istrinya Nabi Ibrahim yang pertama namanya Siti Sarah. Sabab naon tiis ka dieu gitu ya Pak, ninggal bojo mah ciri soleh mah tiis karena otak, ngeunah karena hate tah itu dipelong teh asa ngeunah jo tiis ka dieu. Jadi aya Bu salaki ningali pamajikanna begitu melong teh jo nyeri sirah jo vertigo gerak mama senantong katingali bapaknya jo nyeri sirah wae ningali teh cenah aya naon atuh da isi soleh mah lain kitunya berarti dia apa enak ke otak Bu. Betul Pak, ini nggak apa-apa. Kenapa? Ini saya terangkan Bu. Bojo gelis tengah jamin soleh. Caroge kasep tengah jamin soleh. Tah nu soleh menenangkan karena otak kadieu. Rek angkat ka mana wae didoakeun. Aya naon wae rek aya teu aya didoakeun. Tah eta ngeunah kana hate Pak. Sok Bu, engke geura rezeki nararamahan. Plak plak plak. Kantos teh. Ibu gaduh kunci leungit. Kayaknya kunci leungit. Begitu eta kokotengan lamun riweuh teu kapangi jol Allahu Akbar salat kapangi ya eta kursi di dinya sa kursi teh geuningan urang teh jol kieu berarti aya salat khusus keur neangan kunci padahal lain eta ketika orang itu salat itu ada ketenangan tenang Bu lamun tenang mah jol kapelak panto-pantona tah eta nu pokok nama. Jadi kita hidup harus apa? Tenang. Cing tenang tong rusuh lah naon ge. Bu murang kali nangis tong rusuh ngenenan murang kali si budakna sok riweuh. Urang budak ceurit gemol budak teh. Kadieu pencet kitu entong. Santai, tenang, rileks, nyaman. Ketika ada ketenangan akan muncul apa ide. Sok Pak, lamun tenang keluar ide urang. Tapi lamun teu tenang Bu moal keluar ide, urang sok rusuh dina emutan. Istri yang soleh, suami yang soleh akan membuat ketenangan dan itulah sumber akan membuka nikmat yang besar dari Allah. Engke can kabuka rezekina. Nikmat heula we cing ni atau cing badak. Bu tinggal apa caroge bojo soleh mah tinggal dilipen asal beureum. Keun bae teu kudu nu mahal. Nu 5.000 we dilipen asal beureum we. Dahar bala-bala pindah kana bala-bala. Lamun hayang anu 2 minggu teu CF mah nu 13 juta Bu lipenna. Aya lipen 13 juta Pak, 2 minggu teu CF eta mah. Nepikeun ka teu salat naon sabda lebar lipen. Urang mah alhamdulillah mah wiosnya papa cenah ieu musak ieu gaduh rezekina nya ieu mama asal beureum mah wios Pak cenah ningeunah teh cam amucuy ibunya tapi heuh da apal anu lain ge naon sababna heuh da eta pan murah. Tapi dah soleh Pak diwedak nu soleh mah gampang teu kudu nu mahal nu 8 juta ese leungit Bu tapi bere ku urang teh nu 3.000 wedaknya pamajikan teh alhamdulillah asal bodas we aya angin jo ka bawah ka ditu ka bawah jeung angeunna jeung wajahna tapi Bu alhamdulillah Pak tenang kenapa murah tapi mahal daripada mahal tapi akhirnya jadi murah. Istri yang soleh, pasangan yang soleh itu akan membuka rahmat Allah, akan membuka apa? Nikmat yang sangat besar. Inna a'toina kal kausar. Bangun dulu itu Pak. Sok Bu sinkronkeun jeung pasangan. Lamun teu sinkron jeung pasangan sok tarajaradi naon wae. Beresnya. Urang hayang ka dieu pamajikan ka dieu. Pak bade ka mana? Ka Kulon, mama ka Wetan Jung. Are-are beuki ngajarauhannya tapi kan anu bareng balik ka mana mah ka Kulon hayu atuh bareng jeung Bapak ngeunah nya kenapa kuncinya adalah kebersamaan pikiran kebersamaan hati akan membuka ketenangan dalam rumah tangga tenang rezeki ku Allah dibuka kartos sok hiji heula eta perbaiki dulu bosan teh ka salaki lan ibu bosan ka caroge Pak bosan ka bojo? Kan? Oh ini minta api-api.
Biasa we atuh Pak. Jawab, da sim guring ya apa da lalaki sarua. Ada bojo eta keneh banyak. Kamari eta bieu aya eta isu da eta keneh nya. Coba Pak lamun urang Bu tinggal caroge da eta keneh nya. Kamari eta caroge nya. Ayeuna eta isu da eta keneh nya. Sugan ku Allah teh digunta-ganti moal poe henteu. Tapi eta keneh, tapi ibu bapak teu bosan. Kenapa? Karena sholat duhur kemarin 4, sholat duhur sekarang 4, besok juga 4. Apakah bosan? Tidak. Kenapa? Karena kita butuh dengan sholat itu. Lamun caroge jeung bojo butuh moal bosan Pak. Sakitu dakwah nu robah tuh Pak. Nu aya mah nu tadina ge canghar anu seger jadi ngurangan, tapi urang butuh kade Bu. Nya ge salaki geus teu bisa nanaon, tapi butuh lumayan eta teh ngagoler ge lumayan. Da reureuh atuh Bu aya salakinya gigireun urang. Coba Bu, hiji waktu caroge ngantunkeun ibu gular goler nyalira sok joteng. Aduh, biasana si bapak di dieu ayeuna teu aya. Tah karasana di mana geus eueuh. Karasan apa di mata ayah bojo, karasa di mana carok itu ayah masih gak manfaat Bu, tapi begitu eta sok jadi manfaat. Maka kuncinya adalah apa? Jangan memaksa yang tidak ada untuk ada, karena biasanya yang ada pun seperti tidak ada. Kartos ada liar. Jangan memaksa mengada-ada yang tidak ada, karena biasanya akan ataupun seperti yang ada pun seperti tidak ada. Tong di aya-aya nu teu aya mah, nu aya we nikmati. Naon sababna? Lamun ngaya-ngaya nu teu aya, engke teh nu aya we ngarasa teu aya. Tong mikir luhur teuing eta we nu aya nu ngagoler gigireun urang. Tong mikiran anu eueuh nu dina TV cantang tuh engke lamun mikiran nu itu nu ieu jadi teu aya Pak. Ini semualah nikmat luar biasa itu Pak. Karasa engke di mana teu aya, di mana ayeuna aya, syukuri oleh kita. Proses awal. Yang kedua adalah apa? Nikmat yang paling besar yang kedua adalah apa? Wa antakuna auladuhum mabruron, memiliki anak-anak yang mabrur. Kade Pak? I awal dulu Pak. Kenapa? Bu, lamun rumah tangga bareres engke babari rezekina sakitu Pak. Kayak babari lah sok punten lamun teu bareres murang kali jeung bojo sinkron budak rudet Bu, luar biasa ngaganggu beak harta meresan budak nu kahiji kieu nu kadua kieu nu katilu kieu, padahal urang teh ngumpul harta teh beak deui naon margina. Nah ini kata Rasul, ternyata murang kali anu mabrur eta teh bakal inna a'toina kal kausar. Rezeki ataupun itu akan jadi kenikmatan yang luar biasa. Nikmat banyak. Moga murang kali tepi omongannya. Teu menangkan otakku. Keun we budak makin antep gitu. Si buku dinten kantos nerangkeun. Murang kali tong sagala dicarek, ngarasa sehat. Antep. Budak bikin anak kangen pada orang tuanya, itu akan menjadi rezeki bagi kita. Bikin kangen, dia bikin selalu akan hadir orang tuanya. Mun budak ngerasa teu kangen ka kolotna eta teh biasana jadi ngahambat kana sagala. Ade itu bapak pulang enggak apa-apa, biarin aja. Heug saja mau pulang juga. Maknya budak ka bapak gitu atuh Bu. Tapi si anak merasa kehilangan sosok orang tuanya. Pada waktu dia tidak ada, jangankan 1 minggu atau 2 minggu saja me budak jonaroskeun, bapak ka mana mah nuju ka payun cenah. Ka mana sih ka payunna? Duka da ka mamah ge bebejana teh ka hareup we. Mun atuh jelas teh mah nya teh jelasna. Ka milariana kumaha? Duka jung kateangan teh ka hareup. Wah eta nepikeun karanca ekek teh ka panggih eta dia ka hareup panjang teuing atuh da nya. Ibu bikin anak kangen Pak. Ketika anak kangen itu akan nikmat komunikasi. Karena kalau anak tidak kangen ke rumah, dia akan mencari tempat di luar. Engke Ibu lawang pirizgina jadi di luar. Kuduna asup ka imah urang jadi terjadi. Wa antakuna auladuhu mabruron. Bikin anak mabrur. Cara pertama adalah bikin anak mabrur apa Pak? Anak bikin kangen ke rumah kita. Kartos. Mun budak udah lipak dijerokeun. Karasa ibu di mana budak geus teu aya di imah. Ka mana sebenarnya budak jam 10 can balik. Ari aya wae dicarekan cik atuh arulinnya. Buyak wae sinalah di imah lieur mamah teh. Ulin budak teh balik deui di tangan. Cek budak teh serba salah cenah di aya wae di imah saya dicarekan. Ari ulin jauh gerak di tangan. Ari mamah kumaha ya teh atuh. Ya, kan bae Bu mal naon. Kenapa? Lamun murang kali tos betah di imah babari ngomeanana Pak.
Tapi lamun murang kali sok abur-aburan hese ngomeanana milarian murang kali nawe perlu waktu. Ari aya di bumi mah enak. Kenapa? Bikin kangen. Itu aja yang saya katakan. Ustadz kumaha ngarah kangen teh? Bapak dan ibu harus bisa berkomunikasi yang bagus dengan anak dan merasa kehilangan. Jangan anak takut oleh orang tua. Mun budak sieun ku kolot, biasana budak hese diarahkeun Bu. Jangan bikin takut anak, bikin anak kangen. Usaha pun anak mah saya menisieun ku bapana teh mun aya bapana teh ngarempod deh. Jangan sampai segitu Pak. Biarkan anak itu cing apet ka urang eta palawang ngungkul eta. Teh mukakeun rezeki kamu urang luar biasa. Yang kedua apa? Supaya anak cepat mabrur. Pak, yang kedua, biarkan anak pasea adi ranceutkeun we. Nikmat, antep entong loba tong dicarek budak pasea. Sabab naon? Sabab lamun jeung adi lanceuk eta teh bakal ngaraketkeun hatena. Sok geura. Bu, Pak murang kali biasana nepikeun ka dewasa sok teu wawuh jeung adina jeung lanceukna eta teh loba dicarek keur budak di mana guntreng. Guntreng murang kali raina jeung adina dicarek ku urang akhirna misah hatena. Antep esena gak ada moalna naon. Resep bunuh aya. Asli saya tertiap nepikeun ka Pak pas budak lir budak erek indik sakola ngan guntrengkeun bae mah hiji waktu nu lanceukna gering Pak adina jo nyuruceun mama si atetehnya nya cenah teu damang nya cenah kunaon make jeung ceurik wah batur guntreng kitu ya tah Bu eta Pak nikmat Pak. Awas Bu, itu siga nu enteng amal-amal nu karya teh. Ini akan membuka peluang-peluang bagi kita. Kenapa? Salab lamun budak geus pasea jeung batur pi omonganna panjang Pak. Keun bae pasea jeung adik jeung lanceuk nama. Dan ibu jangan pernah membandingkan adik kakak dalam rumah. Engke si murang kali bakal aya gangguan di mana dibanding-banding jeung nu aya di imah, apalagi dibandingkan dengan orang yang di luar. Tuh turutan tinggali si teteh bager cenah isu keneh geus hudangna ari maneh cenah waya kieu can hudang cenah nurun ka saha atuh ceuk budak teh nya nurun ka mamah jeung ka bapak. Nah ari geus nurun ka saha budak atunya. Tidak perlu membandingkan. Ini tidak boleh terjadi apa? Tidak boleh terjadi atau tidak boleh mendidik anak dengan sebuah teori yaitu belah bambu. Belah bambu teh nu hiji dijejek nu hiji diangkat. Itu nggak bandingkan nu gitu teh. Udah dua-duanya anak kita, nu pinter anak urang, anu belet anak urang. Nah budak marke jeung hayang sarua kabehanana Pak punten. Lamun aya 8 murang kali Bu 8 takdir 8 rezeki sok eta emutan deui. Saya pernah menerangkan ini. Lamun gaduh murang kali 8 eta teh 8 bakat, 8 takdir, 8 rezekinya. Mah aya nu sami moal. Tinggal budak nu kahiji tinggal Bu can boga nanaon anu katilu geus boga imah geus boga motor geus boga mobil. Nah asnya kuduna nu kahiji heula moal bisa da beda dak da beda rezeki. Nu kahiji Bu tinggal lahir kahiji kasusul maot na ku nu katilu geus maot nu kahiji encan nu kaopat geus maot anu kadua encan. Naon sababna? Beda takdir, beda bakat, beda takdir. Engke bakal mangaruhan di mana budak kawin miheulaan lanceukna ge tong kudu protes. Teteh tong mayunan senang ke ka tetehnya non pamali saur saha ari maot meunang adina miheulaan. Sok ngararaco naon ari teh ari ibu tinggalkan maot ge sarua eta teh takdir Pak. Ari kawin teu meunang adi miheulaan lanceuk sok di mana dalilna adi miheulaan lanceuk itu bakal apa akan ada sesuatu enggak ada teh kengingnya abdi nikah heula entong atuh cenah entong cenah ke teteh era manya teteh cenah can kawin ari maneh geus kawin moalna naon ari maot meunang abdi teu heula meunang maot mah sok cenah. Tuh. Karena tadi kuncinya diatur bagaimana agar kita memahami 8 anak, 8 takdir, 8 rezeki. Kartos. Kurang dibuka Pak. Oh iya geningan. Budak nu kahiji angkat keluar. Itu Bu, uihna teh nyanak Pak. Nyanak ciki. Padahal teh di bahanan artos kurangnya budak. Kurang teh budak teh ulin ka ditu. Uihna ngagelom permen. Eta permen di mana duka mah aya nu masihat eta rezeki budak Pak. Sakapeung teu ka harti ku urang. Ieu nu disebut wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib.
anak mabrur, tenang karena otak. Ya, enteng Pak. Ini nikmat yang sangat besar terhadap kehidupan kita. Yang ketiga, warizquhu bi baladihi. Apabila rezekinya dia itu tidak berat dan selalu dekat dengan kehidupannya. Pak, iya Pak, anu kudu dieksplor ke urang Pak. Iya Pak, anu kudu dikaji Bu. Kan tadi aya 4 nikmat anu besar. Di antaranya nomor 3 adalah rezeki yang tidak berat dan selalu dekat dengan kita. Nah ini Pak, bagaimana caranya? 1, taya nu disebut mukakeun pantau rezekinya, nu kahiji ibu-ibu mindset. Karena rezeki berkaitan dengan mindset, pola pikir. Pola pikir ke? Ya, ya. Coba Pak, perhatoskeun grabunya. Enteng iya tapi jadi dahsyat ke. Cenah hirup teh asa miskin wae, pola pikir Pak. Asa teu maju-maju hirup teh, pola pikir. Bentenkeun jeung kieu. Alhamdulillah ya Allah, abdi miskin-miskin ge hirup. Bedanya. Sok sakali deh. Hirup teh asa miskin wae, teu maju-maju, dia tidak akan semangat Pak mencari rezekinya. Pintu rezekinya akan ditutup oleh Allah. Tapi lamun kieu mikirna, alhamdulillah ya Allah, abdi mah miskin-miskin ge hirup. Bedanya, kadieu beda bukan pikiran Pak. Alhamdulillah ya Allah, miskin-miskin ge hirup abdi, dia akan ada semangat dalam hidup untuk mencari peluangnya itu. Tapi lamun nu tadi moal nu tadi mah naon sababna? Da tos merendahkan diri. Kieu wae mah cenah moal maju. Nu ieu mah moal Pak. Miskin-miskin ngage abdi mah alhamdulillah maju. Ya, tapi nu ieu mah moal. Kenapa? Karena yang pertama, rezeki dibuka oleh pola pikir kita. Bu, tong salempangkeun bios Bu, tong sieun teu kalunasan imah. Lunas asa cing yakin dah hutang mah lain ku badag lain ku leutik. Tah ku pola pikir keur naon Bu badag hutang teu boga niat. Leutik teh niat mayar moal kabayar moal. 50 juta cen 50.000 ageng mana? Hah? 50 juta tapi keur anu teu niat mayar moal kabayar. Tapi anu niat mayar kabayar 50.000 Bu, teu niat mayar moal. Kenapa? Karena di sini kuncinya. Ibu bapak belajar mindset yang bagus. Ya. Ipak pola ieu, saya tidak mengatakan di mana-mana. Di mana-mana saya mengatakan coba ibu bapak tong salempang. Walaupun kita hidup begitu ataupun di daerah manapun, tapi kalau mindsetnya bagus akan bisa menerobos area-area perkotaan manusia. Teu kudu salempang, sok sim kuring mah yakin. Dia bakal barudak, bakal bae nu palarinter, anu jara di doktor, profesor aya Pak. Insya Allah, cing yakin dari masjid yang kita cintai ini mungkin akan melahirkan manusia-manusia yang soleh lebih banyak dibandingkan dengan di kota. Karena kuncinya mindset. Aya bapak-bapak tukang es duaan, gebret hujan. Nu hiji cek pamajikanna, patong dagang es lah hujan kieu, sanu rek meuli. Pola pikir tah Pak. Cicing we salakina teh tungtungna teh nya moasna da nah anu meuli hujan anu meuli husum hujan kieu tapi nu hiji deui ibuna kieu istrina Pak icalan we cing tawakal ka Allah mudah-mudahan we aya nu meser nu hiji deui mah Pak da kaluar dagang es jam 10 geus beak naon sababna ka nu hiji teu dagang ya katari ka dieu nu hiji teu dagang katari ka dieu Mareli es ka manehna jam 10 tosep bapak geuning tosep alhamdulillah mun mah senang nih biasana ge jam 3 balik tesna jam 2 ada jam 10 tosepnya eta nu meuli es usum hujan sa nu nyari tuh ya karena pola pikir akan menarik energi dari orang lain. Tah eta Pak, pola pikir mah narik ka urang kumaha narikna ka ditu. Lamun positif, lamun negatif. Kumaha urang we? Model tadi, nah hirup teh miskin wae dari tarik ku dirina Pak. Tapi nu alhamdulillah abdi mah miskin-miskin ge hirup, nu ditarikna naon hirupna. Kartos teh, nu itu mah miskina. Sok tidak atuh ngarah gampil, ngarah tengah harulang. Ngurus budak mah cenah gampang-gampang susah tungtungna Pak. Susah tungtungna. Da ibu nu akhir anu da jalma akhir kalimat Pak. Ya.
gampang-gampang susah cenah usaha nu kieu mah susah akhirnya. Tapi kalau usaha nu kieu mah susah-susah tapi gampang tuh beda eta teh. Kan tadi alhamdulillah abdi mah miskin-miskin ge hirup-hirup Pak. Anu jadi kahirupan anu jadi pola dina pikiranana. Tapi nu kieu abdi mah miskin atau abdi mah hirup teh miskin wae, miskin tah eta. Catat Pak, akhir kalimat urang bakal mengaruhan kana pola pikir urang. Kahartos. Nya. Eta we Pak. Satu yang membuka rezeki manusia yaitu pola pikir. Sok cing yakin. Yakin ini masjid beres? Yakin. Insya Allah. Cingnya Bu badai kusaha sok. Sampai saya membaca apa yang kita sedekahkan walaupun hanya satu keping yang berhubungan dengan urat kita, maka tubuh kita akan menjadi saksi pada hari kiamat. Saya yakin ini. Kenapa? Lebar seueur nu pangaosan kieu, bapak ibu ngaos salat berjamaah di dieu, ibu talebar simkuring milarian masjid anu eusi ku umatna Pak. Naon sababna? Jariahna ngocor nepikeun ka poe kiamat. Apa yang ibu bapak keluarkan sudah itu, yakin itu. Nabi na tos teu aya Pak, tapi Masjid Nabawi dianggo terasnya. Ngalir we ka Rasul pahalana. Ta eta disebut sedekah jariyah. Sok tong lebar, sok kaluarkeun sakedik saminggu 100.000 ke masjid, 50.000, 20.000 teu sanggup, 1.000 sok Pak, maknya sakomplek teu bisa. Insya Allah ya, saya buka sekarang. Silahkan berikan sebuah pemahaman yang bagus terhadap apa? Terhadap konsep kita dalam beragama. Kedua, yang membuka pintu rezeki yang kedua adalah apa? Yang kedua adalah syukur nikmat. Nah, syukur nikmat. Kalau tadi adalah mindset, pola pikir, yang kedua apa? Syukur nikmat. Bu tinggal gaduh TV hitam putih, teu disyukuran moal robah moal. Nu aya mah ditajong. Pati pitik kieu wae atuh mah syukuran we dangke da urang sugane bertambah. Tapi lamun ku bapak di ibu-ibu disyukuran, mah alhamdulillah nya TV teh urang hitam putih muhun bapak. Mamah mah alhamdulillah nu sanes mah teu ningal. Mamah mah bapak tiasa ningal keneh TV nya ge cek batur resep eta baju Persib teh cenah biru di dieu mah hideung. Nya itu cenah lawana teh cenah bajuna teh beureum di dieu mah hideung sarua. Tapi Bu dinikmati, lama-lama suaminya akan begini, berpikir untuk mengganti. Kenapa? Bukankah Quran mengatakan surat Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kunci yang kedua, lamun jama syukur nikmat ku Allah dibuka pantau rezekina. Seberiji Bu? Dua, sok apalkeun heula hiji. Sok apalkeun heula. Hiji mindset pola pikir, yang kedua apa? Syukur nikmat. Syukur nikmat. Alhamdulillah. Sok ke buga larobah engke lah. Hirup urang insyaallah. Insyaallah. Kemarin saya lagi di Ranca Ekek daerah mana kemarin? Tanggulun. Lagi ngaji ada gempa. Ya. Lagi pengajian langsung gempa. Malam-malam itu jam 7. Wah, diren. Ustaz, kemudian saya mengatakan, teruskan ngajina. Teruskan ngajina. Ditakdirkan ku Allah ayeuna urang keur gumpul di dieu aya bencana, urang husnul khotimah, beres, tong bubar. Kenapa? Itu ku Allah. Tos digambarkeun kumaha muka pantok-pantok nu ieu. Masjid geura teu ditulakan ge masjid Bapak. Hese rek ararasuk. Komo lamun ditulakan. Ya, cacakan dibuka wae nih harares ya ararasuk teh atuh. Ya, sok rangke pengajian mayar. Pengajian bulan depan mayar 10.000 beres. Moal ararasuk naon sabna mayar. Teu mayar wae nih harares ini teh nya. Tah eta. Kenapa? Karena Bapak yang kedua. Yang ketiga, apa yang membuka pintu rezeki? Yang membuka pintu rezeki yang ketiga adalah apa? Barang siapa ingin dibukakan pintu ataupun barang dibukakan untuk atau dipanjangkan usianya, diluaskan rezekinya, palyasir rohimah. Bahasa saya palyasir rohimah Pak bukan sekedar silaturahmi, tapi open mind, membuka pikiran terhadap sesuatu yang beda. Buka pikiran kita. Bu, kadieu tinggal Pak kabuka ku Allah. Ya. Simkuring nganyang ka hiji jalmi. Ustaz nilami teh ka dia sumuhun alhamdulillah itu cenah gaduh ieu ibu dos lami teh cenah sataun di empet-empet we Kang Ustaz tinggal.
Eta ku silaturahmi mah membuka pikiran Pak, bukan hanya sekedar berkunjung tetapi membuka pikiran untuk terbuka pada orang lain. Lamun aya jami nu beda tarima heula ku urang. Ngalah naon? Bisi eta teh pilawangan rezeki keur urang. Tong ka mikir beda heula. Pengajian KB saragam bodas, aya nu hideung tong ditarima sih. Naon batul barodas ieu hideung. Tungtungna teh ngahulang we nu hideung teh Pak. Nu baju hideung maksudna babunya. Dan nu lain kabehana saragamna bodas, ieu baju hideung atuh ngahulang maneh teh entong da sadayana. Ibu teh kengeng da ieu mah kedah acuk bodas, atuh tungtungna ngalios padahal eta teh donatur Pak. Cek anu baju hideung teh teh apaleun saya loba duit ieu teh. Rek merek rek nyumbang ditolak atuh. Nah, ari teh terima dulu. Kenapa? Sebuah perbedaan ketika open mind itu akan membuka pintu rezeki. Keun di masjid beda mah biasa. Da moal pasea moal. Nya. Moal aya nu salat cili dudut. Sok di dieu nu kieu salat aya, anu kieu aya. Teu kudu ya keun antep heula engke ge da bakal ngarti sorangan. Manya keur salat utek-utekan ditewak. Ayo salat belah katuhut teu ngeunah si utek-utekan salat tewak Pak. Pindah ka kenca tahiyatna. Kan belah dia utek-utekan nu kenca teu ngeunah si eta utek-utekan keneh ditewak. Beres teu bisa ka mana. Tuh jo tungtungna kumaha nu penting abdi utek-utekan we pindah kana mastaka kikiran ya tuh. Tah Ibu, buka dulu sesuatu. Nanti Pak rezeki itu dengan open mind. Dibuka dulu Pak cara berpikir kita supaya nanti menjadi silaturahmi yang akur, yang bagus, yang nikmat. Alhamdulillah. Tinggalnya nomor sabariji? 3. Nomor 4. Membuka pintu rezeki adalah apa? Real communication. Komunikasi yang jalan. Tukang tahu teu soraan bingung rek nawarna. Terus itu kang naon ngageleuyeung we. Padahal tukang tahu eta teh Pak. Teu diaksaraan pada tuh aksaraannya. Lamun teu nyarita heula aksaraan tahu cibuntu ieu mah henteu grabu. Kitu ngageleuyeung. Diterek dicalukan sieun tukang orai. Ari teh dicalukan teh sieun tahu atuh ieu teh. Tah eta Pak komunikasi teh nya hebatna luar biasa. Begitu aya aksara tahu jo mangka dieu teh rezeki. Nya, rezeki mah komunikasi. Lalawora sok jomi itu kang naon mangka dia ibu bade naon mang tukang naon nya eta ibu naon atuh ka abdi manggil eta we pedah mawa eta tuh eta ari abdi teh naon ieu kieu wes yang kieu tuh kan bingungnya. Tapi begitu tinggal Bu roti anu hayang roti dicalukan peuyeum nu hayang peuyeum dicalukan didugikeun ka tukang cincawe ngange tang eta teh komunikasi nu kitu teh monyet ngahasilkeun duit ku sabab komunikasina jalan tinggal doger monyet apa arti mana sholat apa arti mana mawak payung apa arti mana mentaan duit sakapeung monyet mah dititah sholat wae nurut budak urang mah dititah sholat hese dipikir-pikir bager keneh monyet jeung budak maknya urang rek ganti ngurus monyet. Ya, tapi eta Pak komunikasi sebetulnya mah bukan apa-apa, jalankan dulu komunikasinya yang hebat gitu kan. Ibu dengan suami, suami dengan ibu, ketika terjadi komunikasi yang hebat. Pak, saya baca di surat kabar di Inggris, manusia yang komunikasinya bagus itu akan 90% membuka pintu kehidupannya. Bukan skill Pak. Bu, murangkali gaduh ahli naon teu jangan jamin, tapi lamun tidak berkomunikasi aya jami tamat masantrena Pak. Butuh jami tinggal tamat masantrena 8 tahun, tapi terjadi nanti tidak bisa berkomunikasi. Komunikasi ya. Cobi adan. Adan teu make sora jalan mah. Nah teu disoraan adan. Abdi masna sieun ria. Katu soraan we adan, mada kudu aya soraan. Alim cenah abdi malillahi taala adan ge moal make sora abdi mah. Sieun ria maknya adan mah soraan ngarah batur kek aya kadangu. Itulah rezeki bagi kita. Komunikasi Pak, sok Bapak Ibu diajar. Kenapa? Karena 90% itu dari komunikasi yang terjadi dalam kehidupan kita. 1. Komunikasi secara internal, 2. Secara eksternal pada orang lain dan diri sendiri. Jalmi ge nyalira kedah tiasa komunikasi Bu. Ontong ka batur wae nyalira we kudu apal. Naon kabutuh diri? Sok. Dan nu apaleun urang saha? Urang. Tata rezekinya. Oh Ibu pelajari itu Pak. Ya poin-poin ini.
Kalau saya tidak pandai berkomunikasi, saya tidak dibuka oleh Allah rezekinya. Ya, sampai punten Pak, sakabeng masih mengkuring capek, ngeladangan jamaah nu bade ngaos teh parembut waktu teh ya Allah, nepikeun ka jeung budak jeung murang kali tos penak sayeuna jeung bojo penak sayeuna taon ta eta. Jadi saya menyimpulkan cing hebat ngadidik budak komunikasina. Engke bakal mukakeun panto rezeki. Bapak bukakeun Pak. Komunikasi bukakeun insyaallah. Ya? Buka Pak. Terakhir, apa yang membuka pintu rezeki? Ya. Yang membuka pintu rezeki adalah apa? Berdoa sepenuh jiwa. Doa mah Bu teu nyumpingkeun harta. Ngan ngadoa mah nenangkeun jiwa. Sok bade bobo geura ngadoa heula tenang kana otaknya. Bismika Allahumma ahya wa amut. Keun masalah hudang di jeung teu urusan Allah. Tapi lamun tos ngadoa ka Allah tenang kana jiwa. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa pawadtu amri ilaika wa jatu dhahri ilaika rahbatan wa rahbatan ilaika la malja wa la manja ilaika amantu bi kitabikal ladzi anjata wa nabiyyukal ladzi arsata. Gedu bobo Pak, masalah gugade jeung teu urusan Allah. Tapi urang tos tenang. Kenapa Ibu? Kenapa Ustadz katanya doa membuka pintu rezeki? Karena fungsi doa ada 3. 1, meminta bantuan Allah. 2, menyelaraskan keinginan Allah dengan kita. Yang ketiga, doa menenangkan jiwa kita. Bukankah tadi di awal sudah saya sampaikan, kalau hidup tenang biasanya dibuka panto-pantona ku Allah. Sok sakitu lah Pak. Bunya tinggal urang gadung urang kali geus badag rumah tangga cicing wae jeung urang budak jo pikir kieu ma Pak asna bade misah we aya bumi peseureun sabaraha jang 100 juta syukur atuh mung ieu teh abdi teh prayogi bantosan we nah kakirangan teu naon kurang mah ku bapak ku mama ditambahan geus boga sabaraha duitna rek meuli imah nu 100 juta teh nya cenah me aya 50.000 berarti sabaraha sesana 8 juta 850 Pak atuh kitu mah lain minta bantuan mah kudu dibalikeun ayeuna geus boga sabaraha rek meuli imah nu 100 juta tos gaduh 88 juta 850.000 ngagolosor mah ditamihan tak ku bapana tah 150.000 atuh kurang 50.000 mah aya leuwih 100 Pak tah eta ngadoa mah kudu kitu ngara diijabah ku Allah kan eta teh doa teh bagian tina mukakeun panto rezeki nah ngadoa teh kabuka wae oh eta urang minta bantuan ka Allah tapi kurang kene sabaraha eta badag kene urang kudu siapkeun heula amal engke kurangna ku Allah dileuwihan amal cing seueur heula nya sok kempalkeun heula amal ya Allah aku punya amal ini ya Allah aku punya amal ini tidak perlu berdoa Pak ku Allah dibukakeun panto rezekina teu kudu ngadoa oge teu naon ku Allah dibuka panto rezeki. Da Allah membutuh amal. Doa hanya berfungsi seperti tadi, membantu ataupun meminta bantuan Allah. Kedua, doa itu menyelaraskan keinginan Allah dengan keinginan kita. Bukan Allah tidak akan kasih, cuman belum selaras dengan keinginan Allah. Sok pak lamun tos saimbang mah energi sareng Allah Bu gampil hirup mah. Bikin satu energi dengan Allah. Ketika tidak satu energi, itu akan kesulitan kita dalam memahami hidup. Dan yang ketiga, ketenangan jiwa. Ibu, bapak naik mobil, rek tabrakan rek kente, geus ngadoa mah nikmat karena jiwa. Itulah yang membuka pintu-pintu rezeki bagi kita. Sanes didamel sanes. Di damal mah cantang tuh mukakeun panto rezeki. Di damal mah bagian tina ikhtiar eta mah Pak. Tapi da panto rezekina mah di nu tadi. Bapak ibu atau ibu bekerja mau di mana saja mau ngajar mau di pabrik sok tapi nu 5 ieu catet ke sok. Engke kerja ibu barengi dengan 5 itu Pak insyaallah. Saya yakin ibu bapak sehabis pengajian ini ku Allah dibukakeun Pak. Ku Allah panto rezekina digampil-gampilkeun. Saya yakin seperti itu. Itulah poin yang ketiga. Dan terakhir
Yang disebut nikmat yang paling besar adalah apa? Wa antakuna sulal atau khulatuhu solihin. Apabila kita berteman dengan orang-orang soleh. Karena ini bakal ngajajabkeun urang ke kuburan. Anu bakal ngajajabkeun urang ke kuburan saha? Jalmi anu sok jeung ruang riung jeung urang sakitu we. Mun ngariung jeung ahli salat bakal dijabkeun ku ahli salat. Mun ngariung jeung tukang maok bakal dijajabkeun ku tukang maok. Da jalmi mah jeung saha ngariungna, Bu. Itu 4 poin itu ya. Insyaallah ini nikmat yang sangat besar, Pak. Buka pintu rezeki dengan 5 tadi. Insyaallah mudah-mudahan akan terjadi ledakan yang dahsyat dalam kehidupan kita. Silakan, saya ada waktu kurang lebih 5 menit, 10 menit karena saya ada acara lagi habis maghrib setelah ini di daerah Pamengpeuk Banjaran. Nah, mangga bilih meloskeun sok Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Ustadz sudah menyampaikan materinya untuk terutama pribadi saya sendiri. Yang saya tanyakan yaitu pembuka rizki yang keempat, yaitu tentang silaturahmi. Yaitu bahwa dengan silaturahmi tadi itu harus bisa menerima perbedaan-perbedaan yang ada. Tapi secara kenyataannya dalam kehidupan kita sehari-hari, terkadang hati kita sendiri pun sulit untuk menerima perbedaan tersebut gitu. Bahkan kadang kita berkomen juga, dia mah beda gitu. Jadi kesulitan-kesulitan inilah tentang masalah bab silaturahmi yang untuk membuka pintu rezeki tadi mungkin terganjal untuk kita. Bagaimana caranya agar hati kita ini lebih luluh lagi, lebih enak lagi dalam menerima perbedaan yang ada di tengah kehidupan kita, baik tetangga kita, masyarakat kita. Itu mungkin saya tanyakan Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Open mind, dibuka pikiran kita. Yang kedua, turunkan ego kita. Menurunkan ego kita itu akan membuka hati orang. Tapi kalau kita bersikuku dengan egois kita, itu akan menutup hati orang. Bukankah sebuah keterangan mengatakan ma yakhruju bil qalbi tandumu bil qalbi, keluarkan isi hati kita untuk orang itu, maka hati itu orang itu akan atau akan kena kepada kita. Sartos teh da mualinek itu jami lamun urang teu ridho menarimana, terima dulu orang dengan ikhlas luar biasa. Nanti juga dia akan apa? Akan terbuka bagi kita. Ya. Jadi kudu gitu. Jazakumullah khairan katsiran. Amin. Yang lain ada? Iya, silakan Bu. Di belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih kesempatannya Ustadz. Sebelumnya saya mohon maaf, ini tentang pengasuhan seorang anak ya Ustadz ya. Saya baca di buku itu bahwa dari 0 sampai 7 tahun itu pengasuhan oleh seorang ibu. Nah, sekarang kan marak ada PAUD, ada TK, apalagi waktu ada kejadian di Jakarta Internasional itu ada pelecehan anak di bawah usia. Misalkan anak diceboki sama seorang office boy. Makanya ada apa? Philadelphia ya, itu waktu itu ngetren. Terus lagi ada seorang guru honorer yang ikut demo bawa anak usia 2 tahun sampai ibunya bawa anak gitu. Bagaimana menurut Ustadz cara menyikapinya ini? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, gini Bu. Usia anak itu bagi 2. 1 ada usia rasa, 2 ada usia rasi. Usia rasa di bawah 12 tahun. Termasuk yang paling golden age di usia rasa itu 0 sampai 7 tahun. Usia rasa itu adalah disebut dengan motherless. Dia lebih kecenderung ke ibu. Karena di dalam usia ini perasaan anak lebih dominan.
Saat anak 12 tahun ke atas itu disebut usia rasio. Kenapa? Karena anak mulai berpikir secara rasionalitas. Pertanyaan-pertanyaannya tidak bisa dijawab oleh tingkat seorang ibu yang dia menggunakan perasaan. Maka di usia 12 tahun ke atas, anak lebih cepat beradaptasi apabila dia didekatkan dengan ayah. Kartos, anak didekatkan dengan ibu di bawah usia 12 tahun di SD Kahanap, engketos SMP anak didekatkan dengan ayah. Itu saya kira itu bukan bahwa anak yang diasuh oleh PAUD salah, tapi usia anak usia rasio, usia rasa. Makanya di PAUD belajarnya belajar ibu ya. Tarinya, nyanyi kan eta teh pada melan rasa gitu mah. Baru setelah SMP dia mulai berpikir. Kenapa? Logikanya udah main. Itu asalnya usia rasio. Engke bapak di dia nu berperan. Nah, begitu. Adapun perilaku penyimpangan yang terjadi itu bukan dipengaruhi oleh itu. Terjadinya pedofil, kemudian terjadinya ada seorang ibu yang itu sebetulnya tidak mempengaruhi konsep kehidupan. Etama bapak etama aya kalpatan. Ya, ada oknum saja sebetulnya. Sebetulnya tidak seperti itu. Boleh enggak seorang ayah menceboki anaknya? Hah? Boleh. Usia berapa tahun? Tergantung secara psikologis anak menerima enggak diceboki ayah. Begitu aja. Karena tidak dipengaruhi. Kenapa? Sabab ayah murang kali namanya fatherless. Dia itu apa? Kadi itu kadi hayong ku bapa we eta mah. Nah, anak seperti ini kan nggak bisa lesot di bapak. Jadi ibu itu ya. Jadi usia rasa ada di ibu lebih dominan rasanya di usia 12 tahun ke bawah. Usia rasio di ayah ke 12 tahun ke atas. Saya kira itu. Hah? Cekap dua lah tekapnya. Tekeda anteng ting. Simkuring tos tekiat ya. Ya hatur nuhun. Mangga ibu-ibu bapak-bapak didoakeun ku simkuring cing gampil rezekinanya. Cing barokah keluargana. Murang kalina cing soleh-solehah. Sakitu oge masjidnya cing langkung makmur, gampil rezeki kanggo makmur atau kanggo kamakmuran masjid di dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.